wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Surat Al-Baqarah ayat 254. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafiruna humuz zalimun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa.
wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wala yaudu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Mengawihan di ayat 254 C2 Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum khudhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmi illa bima syaa wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la yaudu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ayat 254 ini pembuka dari ayat-ayat sebelumnya sampai akhir tentang sedekah infak yang nanti diposisikan bermusuhan dengan riba. Tapi setelah dibuka dengan ayat infak, kemudian Allah menjelaskan ayat-ayat tentang akidah. Di antaranya yang tadi kita baca ayat kursi. Lalu tentang tidak ada paksaan masuk Islam, harus murni akidah. Lalu tentang yang mati bisa hidup lagi di kisah Nabi Ibrahim, lalu kisah Ezra, Uzair, dan terakhir Nabi Ibrahim yang minta dihidupkan lagi burung yang sudah mati. Itu semuanya tentang akidah bahwa mati dan hidup Allah yang memegangnya, Allah yang mengaturnya. Maka kita jangan sok ngatur hidup kita, jangan merasa angkuh sok berperan, jangan merasa saya harus mengatur diri saya sendiri, bagaimana saya sendiri.
ngaco kan. Hirup jeung maut urang Allah nu ngatur. Karena orang malah sodakoh itu merasa saya harus ngatur begini, kenapa harus sodakoh? Sodakoh itu tidak akan mengurangi jatah hidup kita, atau justru malah menambah jatah hidup kita. Infak itu tidak akan menyebabkan kematian, tidak akan menyebabkan kesengsaraan. Urusan hidup kita, urusan mati kita, Allah nu ngatur. Urang mah tinggal taat ke Allah gitu. Termasuk nanti kaitannya dengan riba. Lamun teu nginjem riba teu cenah dek boga kumaha. Kalau tidak riba bagaimana mau kaya? Sok ngatur diri sorangan, padahal nu ngatur hirup urang teh Allah. Jadi ini akidah ini penting ditanamkan dulu sebelum kita bisa mengamalkan infak dan sedekah, sebelum kita bisa menjauhi riba. Mantap pas sesudah dibuka dengan ayat infak, kemudian dikuatkan dulu akidah. Namanya juga sedekah. Sedekah itu dari sidik. Sidik itu kan benar, membuktikan kebenaran akidah. Mun urang dibere harta ku Gusti Allah, hartana nu Allah, cek Allah bikeun sedekah embung, itu sama dengan kita dititipi barang, kuduna barang teh dipulangkeun deui, kanu nitipna ieu embung ditancing naon kitu. Kan jelema licik, ya, jelema culas. Orang-orang yang malas infak, yang malas sedekah itu licik. Dia dikasih harta oleh Allah, diatur hirupna ku Allah, diladenan sagalana ku Gusti Allah, ayeuna ari dititah ku Gusti Allah, mumul, ya, ibarat seorang anak semua urusannya ditanggung oleh orang tuanya. Dititah ku orang tuana teu nurut pan pika keseleun teh pika resepeun ngepret. Meski enggak boleh ya memukul itu. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, anfiqu, infakkanlah, mimma razaqnakum, dari apa yang kami rizkikan kepada kalian. Teu kabeh henteu, sebagian. Mimma wajibnya 2,5%, bagusnya sampai 30%, sampai sepertiga, 33% dari harta kita. Sedekahkeun da moal sangsara. Dikecualikan tentu yang fakir miskin, tapi da fakir miskin ge aya we leuwih mah. Qulil afwa sudah kita bahas. Tah keur leuwih teh sok sedekah fakir miskin ge. Lain sarua jeung nu beunghar disimpen lebar cenah kejang keda. Harta mah disimpen teh disimpen ge beak. Lamun ku urang teh disedekahkeun, naon atuh nu nyesa tina harta urang? Sok ingat-ingat lagi, setahun ke belakang kita punya uang berapa juta? Berapa yang tersisa? Naon tersisa teh nu disedekahkeun? Engke karasana memeh maot ta kakara fa as-saddaqu wa akum minas sholihin. Sedekah soleh. Gusti Allah, wa la yuakhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, geus datang ka kuburan kakara inget. Kadung boga harta loba teu ditabungkeun, teu disedekahkeun, ngadeun beak teu puguh, ya. Itu harus jadi akidah kita. Harta kita disimpen teu disimpen beak, disedekahkeun teu disedekahkeun beak.
ngan disodakohkeun mah beakna aya nu nisa. Kalau tidak disodakohkan habis, tidak ada bekas. Bekalan. Jadi tidak semua yang Allah perintahkan infak itu, sebagian saja. Min qabli, sebelum ayat tiada datang yaumun hari, la bay'un fi, tidak ada transaksi di sana, jual beli nggak bisa, banyak dosa tebus nggak bisa. Wala khullatun, khullatun tuh khalilullah, tidak ada kasih sayang nyaah ya bapak ke anakna nulungan teu bisa. La yajzi walidun au waladih, wala syafaatun, dan tidak ada syafaat pertolongan dari pihak ketiga, nggak bisa. Sok yakinkeun heula, rozaqnakum, ini harta milik siapa? Piraku teu apal dina Quran pabalatak ayatna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, mata kudu kumaha Allah lain kumaha urang. Ceuk Allah sodakohkeun, infakkeun, tah harta loba-loba teuing dek jang naon. Imah loba-loba teuing jang naon moal dibawa paeh. Imah hiji ge cukup. Sodakohkeun, keun bae teu kudu kabeh sodakohkeun, sawareh saperti lunas sodakohkeun. Anger we itu teu yakin itu harta teh pamere Gusti Allah, titipan Gusti Allah. Mantak diawali anfiqu mimma razaqnakum. Penting ada ayat infak ini, kenapa? Karena memang manusia semakin kaya semakin pedit. Mending keneh miskin, mantak ge Pak geus tong hayang beunghar teh. Beuki beunghar, beuki loba harta, beuki loba rencana. Hayang anu, beuki pedit, beuki sieun. Panai miskin mah teu sieun beak da mun geus beak. Aya loba harta mah loba kasieun. Orang-orang yang tidak menginfakkan sebagian hartanya berarti kufur nikmat. Wal kafiruna humudz zalimun. Orang-orang kafir, kalau itu orang Islam berarti kufur nikmat. Lamun itu orang Kristen nya kafir bungkeuleukannyaan, kafir seutuhnya. Mereka adalah orang-orang yang dolim. Dolim teh naon? Ngariripu maneh. Orang kalau malah sodakoh itu berarti dia sedang memelihara sifat pedit dalam dirinya. Artinya memelihara ketakutan dalam jiwanya. Mana dek bagja tuh jelema loba kasieun. Boro sodakoh diinjeuman wae ge wayam naunal maun, sangsara ripuh hirup. Beda dengan orang yang banyak saudara bebas, sok. Dah kayak digantian di amal dia banyak di dunia mau sangsara, dia nggak punya ketakutan. Sehingga orang-orang kafir nu aras Islam zaman Nabi asa aneh cenah manggihan jelema teh sieun sangsara Nabi. Dia memberi dalam keadaan jiwa yang tidak takut habis. Geus beungar, geus tenang we. Baik. Aya teu aya Gusti Allah. Kuat akidahna. Ai urang mah da aya alus teu aya kumaha? Ngagantung ka Gusti Allah. Jadi mimma razaqnakum asa beak gitu, asa lebar. Diinjeuman saltik wae oge. Wow. Terus nagih bahri manehna boga keneh duit. Jauhkeunun nya sika nu nyumbang ka taubah mah. Nawarkeun pan dina grup emas 50 gram 50 juta, 1 juta sagramna, siapa yang beli langsung nelpon. Wios ku bapak ada 80 juta.
geus teu boga kasieun. Bari datang ka pasareun punten sanes ngahinakeun tawadu memang jalmina. Make senal capit. Teu ningalikeun. Terus nelpon ketika dipotokeun manya. Ustaz cenah bisi peryogi artos namut da bapak beli peryogi sareng modal. Man beneran we enak ke corona. Jadi cenah digolangkeun teh duit teh lieur lah cenah digolangkeun bari teu pugu usahana. Geus lah mending sedekahkeun cenah gitu. Ai jelema geus beunghar mah da geus moal kasih. Haji ieu tos aya sok lah senang lah jang naon deui we cenah gitu. Mata kembor cai. Geus teu boga kasih geus beunghar. Ya. Saya cenah abdi teh tara apal cenah bojo teh sawis teu naon nu penting mah istri aman karese kuat. Pandina hadisna ge sampai tangan kiri tidak tahu apa yang disedekahkan oleh tangan kanan sami. Abdi ge najan can loba jaga beliau. Istri saya enggak tahu saya sedekah ke mana saja, enggak tahu kudu apa. Mau nanya tinggal dijawab. Menguji keikhlasan. Jadi orang yang kafir nikmat itu menganiaya diri sendiri. Dia menakut-nakuti diri sendiri. Ngariripuh maneh dolim deh. Maka dari itu kemudian Allah menegaskan dengan ayat yang paling mulia dalam Al-Quran, ayat kursi. Kenapa ayat yang paling mulia? Karena dari awal sampai akhir ini Asmaul Husna, sifat-sifat Allah. Enggak ada di luar sifat Allah ini. Dari awal sampai akhir hanya menjelaskan sifat Allah. Mana ayat dalam Al-Quran yang satu ayat panjang menjelaskan sifat Allah kecuali ayat ini? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tidak ada Tuhan selain Dia yang maha hidup dan yang maha mengurus. Cocok jeung sedekah mah tong sok ngurus diri sorangan, rarasaan urang manajer urang, bahagia dan tidakna kumaha urang. Aya Gusti Allah nu ngurus urang. Mencek Gusti Allah sedekah, infak, nurut teh da kege diatur ku Gusti Allah gantina. La ilaha illa huwa, lain la ilaha illal uang. Urang mah da kayakinanna tidak ada tempat bergantung kecuali duit. Nepikeun ka beak duit teh stres kudu nginjem deui hutang ka ditu ka dieu. Gara-gara naon? Ieu tara maca ayat kursi kudunya juga dulur urang perlu figuraan tulis. Dulur urang mah gitu, figuraan padag. Ngara setan teu asup. Meski sebetulnya tong cukup di figuraan dikirkeun nya ayat kursi teh. Nya di figuraan haluslah daripada figuraan pemain bola jeung artis. Sing yakin la ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa tekan urang sudah dibaca Allahus Somad. Urang ngagantung ka mana ka Gusti Allah, lain kanu duit, kanu harta. Aya harta tenang, harta stres. Anu ngajamin katenangan teh Gusti Allah. Ieu nu balaleunghar ieu. Nyai urang mah da kagantung kanu harta eueuh hartana. Nu beunghar tah. Kudu yakin kanu ayat kursi teh. Al hayyu, Allah ma hirup moal aya mautna. Allah ma qayyum, tidak ada istirahatnya. Terus siga urang atau siga eta mesin vaksin Bio Farma tuluy we hurung teu meunang pareum geus eureun kabeh. 24 jam kajeun gantian sip. Teu meunang eureun terus we. Gusti Allah Al-Qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum, tidak akan mengambil dia rasa kantuk, tidak juga tidur. Moal Allah moal sare, Allah molotot tuluy ka urang ngurus urang
urang keur sareki Gusti Allah mah ngurus urang. Eta jantung diurus ku Gusti Allah, da lain ku urang diurusna jantung. Aliran darah memang digerakkeun ku urang. Henteu. Gusti Allah nu ngalirkeun aliran darah teh. Pirakuan ditita sok sedekah infak, peditna ka bina-bina. Kajeun mere sarua jeung fakir miskin sedekahna teh. Mere 1 juta 2 juta teh asa gede. Ya. Mendak pantes ta anu daya nu ngomongan nu nyumbang emas 50 gram. Pak Ustaz abdi mah manglebarkeun eta tah anu aliansi eta nyumbang ka pasantren cenah jeung hayang dipoto sagala bari nyumbangna leutik apal Kang kita abdi apal bae lah teu meunang nu gedena teu meunang nu leutikna gerak udah ditolak kitu. Beliau mah recepan we satiu 50 gram mangga kudu di blow up segala kudu kira ge cenah mere 10 juta tinu harta 10 miliar tuh sarua jeung urang mere 10.000 nyakeun bae Kang daripada henteu cenah gitu apalan ge tuh karena kurang yakin Gusti Allah la ta'khudhu sinatu wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard hanya milik Allah apa yang ada di langit dan di bumi. Tubuh kita, harta kita, uang kita milik Allah, jadi kumaha Allah. Kecenah lamun disodakokeun beakeun bae teh ke ieu bumi jeung langit teh nu Allah ke dibere deui. Cai hujanna ke dibere deui, sanguna ke dibere deui. Deungeunna nisieun da moal ka mana-mana kabeh ge Gusti Allah. Mangdalladzi siapa yang memiliki kewenangan yasfa'u memberi syafaat indahu di sisi Allah illa biizni kecuali seizinnya. Kalau dalam kaitan jeung infak memang eta harta nu bakal mere syafaat ka anjeun. Memang lamun ku beunghar harta ditumbuk-tumbuk ke salamet di akhirat moal aya syafaat. Tapi nu dijinan ku Allah sah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur Nabi Muhammad ke jadi saksi urang teh berehan ahli sedekah atau enggak. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Bapak-bapak juga jadi saksi bapak apal mana nu berehan mana nu teu apal. Teu satiap nu mere kemudian kita tahu dia dermawan enggak ada boga standar. Ya sok mere ngan urang ya apal merena saeutik da moal nilai berehan moal. Nya lumayan lah tarima daripada henteu. Jadi ini yasfa'u itu memberikan pertolongan itu hanya Allah. Jadi geus kumaha Allah we. Tong bagaimana harta kita, bagaimana ketakutan kita. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dia tahu apa yang ada di hadapan kalian masa depan dan di belakang kalian masa lalu. Artinya jangan takut dengan masa depan kita, geus aya takdirna. Allah tahu. Kalau Allah menyuruh sedekah, menyuruh infak, nanti masa depannya baik itu Allah tahu. Tong nganggap Allah beleguk, naudzubillah min dzalik. Kira aku cenah ieu sumbang kada tu atuh be akejang kolot di mana teu yakin ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu dengan detail termasuk ketika seseorang sedekah tapi hatena wahum karihun Allah apal. Jalma beunghar anu nyumbangna kapaksa era Allah apal mau dicatat pahala. Kajeun nyumbang kulantaran ieu dek kampanye bro-broan beres kampanye tuh Allah tahu. Wala yuhituna bisyai'in dan mereka tidak bisa menguasai sedikit pun
min ilmihi dari ilmunya, illa bimasya kecuali yang Allah kehendaki. Korun, kenapa dia enggak mau sedekah? Innama utitu ala ilmin indi, kuring mah pinter. Di sini Allah mengajarkan pintar itu dari Allah. Sok bapak ayeuna pengusaha, sakitu ayeuna kan? Kenapa Hairul Tanjung pengusaha but bisa beungar gitu? Jawabannya kan pinter. Karena Hairul Tanjung pinter, sing yakin eta pinter teh ti Allah, pamere. Urang bisa beungar bisa maju teh ti Allah. Saya juga sama harus ya meyakini, makanya sering saya tekankan ke santri. Hayang mana teh jiga Imam Bukhari ngan diberena we sakieu. Dara rasaan mah geus kuru cileuh kentel peujit teh. Geus kurang sare, geus kurang dahar. Demi naon? Demi ilmu. Ngan diberena we sakieu. Dan jangan merasa punya gelar tertinggi, gelar pendidikan tertinggi. Wah, ieu menang aing, wah. Hayang amplop gede, amplop leutik, eueuh moal datang deui, lebar kuliah teh luhur. Enggak. Kenapa? Allah yang memberi gelar ini. Allah yang memberi ilmu. Ya jangan saeutik. Maka tinggal bagaimana kita mengabdi. Hari ayeuna mah ada rarasaan orang kuliah dapat ilmu hasil dia sendiri. Munang diajar capek, munang ngamodal capek, maka hasilna oge kudu karasa. Etik-etik wani piro gitu. Bayarana leutik lewat. Nya teu naon memang lamun tujuanna dia cari penghasilan yang gede ngarah bisa sedekah gede. Da ieu mah tungtungna mah hari son masjid teu diurus, dawa duitan. Harus son borodag nu duitna gede diurus, padahal manehna tetangga masjid. Enggak ada pengabdian. Tidak merasa bahwa ilmu yang dia miliki itu adalah dari Allah. Mun ustad ngajar ka masjid nu deukeut dawa duitan, masjid nu deukeut. Lewat we neangan masjid nu bararada gue, nah abdi teh cenah kuliah teh mahal, capek gitu kan. Saya dulu pernah kursus bahasa Inggris di UPI jeung barudak nu saharanapeun. Kitu we ngomongna teh. Kita kan kuliah mahal. Kita kuliah capek. Kenapa harus sosial? Yang real aja lah, siapa yang berani bayar mahal? Sekarang itu mikir. Orang-orang seperti ini nggak bisa sedekah ilmunya, nggak bisa sedekah hartana. Ya menggeus buang harta terus. Dan merasa ilmunya abdi teh menang hese, menang ka Jepang, menang ka Amerika. Mahal itu ilmu teh. Wow, sedekah ilmu. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursinya seluas langit dan bumi. Ari bapa imah bapa sakumaha. Sagede-gedena imah Hairul Tanjung mah sapulau Jawa. Apa kursi? Ada banyak penjelasan. Hadis-hadis menunjukkan kursi itu tempat kaki Allah. Kalau aras tempat duduknya. Tapi tentu menurut para ulama jumhur ini takwil. Maksudnya kekuasaan Allah. Kalaupun dipahami kursi aras seperti yang ada di dunia, arasnya singgah sana Pak. Yang ada aras itu iuh-iuhna. Ini tempat kakinya, pendidikan sukuna, kursi itu. Kalaupun mau dimaknakan demikian, tentu jangan digambarkan dalam benak kita begitu. Karena walam yakul lahu kufuwan ahad. Nganu jelas ini kekuasaan Allah itu langit dan bumi. Ari urang kuasa sakumaha sih? Masa disuruh oleh yang maha luas kekuasaannya tidak nurut.
wala yaudu hifdzuma, dan Allah tidak pernah lelah menjaga keduanya, menjaga langit, menjaga bumi, diurus Gusti Allah untuk kehidupan kita. Bahkan orang manyaho nanya Bandung luhur langit hujan, masih banyak galaksi-galaksi di luar, lain planet bintang di galaksi mah teu leuwih ti bintang, miliaran triliunan bintang ku Allah diurus. Demi apa? Demi hidup manusia. Jeung Allah teu pernah capek, teu pernah ngeluh. Ari urang kakara gawe menang duit samiliar wae ngeluh, capek cenah bapa teh teh usaha teh. Ni papari we menta cenah. Harus ingat ya, wala yaudu hifdzuma wa huwal aliyyul azim, dan Allah Maha tinggi dan Maha agung. Ayat kursi ini sekali lagi ditulis di sini sebagai mukaddimah sebelum perintah sedekah, menjauhi riba, karena untuk menguatkan akidah. Paling hese memang sedekah mah saum babari, salat babari, haji oge babari. Nah babari karena prestisinya tinggi, sedekah mah hese. Ya, maka dari itu pas kalau disimpan ayat-ayat semacam ayat kursi untuk menguatkan akidah kita. Semoga kita semua semakin mantap akidahnya, semakin sidik sehingga mampu mengamalkan sedekah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.